paralun agung paraluna paranuda panjang ya hampura sapa panjangna galuran ucat sanung tunga carita nucan laksana nucan laksana ayeuna urang dek ngagalur turunan zaman kapungkur mapai-mapai carita zaman baheula ngagalur turunan zaman kapungkur nyacapkeun carita nu katunda baheula urang nyukruk galur kapungkur mapai carita nu katunda baheula dikikis diadu manis di saroja-saroja jati-jati ning mayang urang ngawiosakeun kawontenan di salebeting nagara nu kaceluka kandang ewuh kaloka jana pria kata tangga nagara kajam paring angin-angin atuyeun nyatana di nagara Pajajaran saham nu nuju calik dina kursi gading ngadepan dilangkan cana lenggaing nawaretna kajabinya tanatu Sri Mahaprabu Siliwangi anu nuju kumpul ngariung di balairung bongkok ngaronyok di salebeting kedaton pingkalihnya tanah atuyeun janten garwa jenenganana Subang Larang kalayan tuang pinutra nyatana atuye walang sungsang jenenganan mangsa narita tuye nyatana Sri Mahaprabu Siliwangi kaligane nyatana lami-lami pok ngandika-ngandikane lilis manis leleuy kede alon nyapan ngandikanira tembalanana Sang Mahaprabu kaligane pok ngandikana boko-boko mas anaking tuang pinutra kula salib bager satatanya tanah jeung rama sapang lampitan anaking kaulanun rama sumangga apiye putra panjenengan kaulanu ngahaturaken sembah pangbakti ka kresa jeung rama mugia kresa jeung rama nampi kana sembah pangbakti putra panjenengan kaulanu atubok bilih bae putra lenggah kirang tata kirang titi songong belengok nuka klang lanyak camplak agung cukup lumur anu kasuhun kaulanun jembar hampura anu ditedang sumangga putra panjenengan walang sungsang kaulan nedapang bakti titik rasa jeung rama kaulanun rama anaking walang sungsang bagjatin menan nyata naina kerama ngaraos bunga merwata suta bunga gunung merwata anak marganu jadi lantaran nyatana ayeuna sampean geus nyaosan kana pangangkir rama sorangan anaking aduh dawuh leres pangandika kaulanun rama atuh bade aya pikir saeunaon kaulanun rama tiasa ngangkir putra panjenengan anaking walang sungsang ramasa nyatana dina atuh dina dangeti nyatana ngaraos bunga merwata suta bunga gunung merwatana ayeuna tiasa kumpul ngariung di balairung bongkok ngaronyok di salebeting kedaton bager
tapi dina sagedengen kabunga hate rama nyatana sok risisieun ku bisa rempan siun ku beja marga nu jadi lantaran sabara poe nu kaliwat saminggu nu parantos kalangkung nyatana ayeuna rama teu ningali pasemon hidep katingali nangan ngungungang lu siang rawuhing dalu anaki apan hidep teh calon narpati di negeri calon raja di negara walang sungsang tuang putra nama tuh kaulanun rama agung cukup lumuran nu kasuhun jembara hampuran nu ditedak kaulanu putra panjenengan atuh dina danget ieu nyatana ditarosku kerasa jeung rama atuh rebu nuhun laksa ketika bingahan kaulanun rama duh marga nu jadi lantaran kieu kaulanun rama mugia kerasa jeung rama tong jantan bendu putra panjenengan teh tiasana sering ngungungang lu siang rawuhing dalu lamun siang sudah tuang lamun wangi sudah kulem putra teh nyatana atuh sabara poe nyatana nu kaliwat putra teh nyatana ngagaduhan pariwanan kaulanun rama atanapi ngagaduhan impian namung putra teh ngaraos sanjakal marga nu jadi lantaran nyatana atuh ye putra panjenengan ngagaduhan impian teh kaulanun papanggih rejeng hiji nyatana satria anu elok rupana kaulanun rama eta satria teh nyatana masihan wejangan syariat agama Islam kaulanun syariatna kanjeng nyatana Nabi Muhammad kaulanun namung putra teh arokaya turbalaka nyatana teu acan tuntas atuh eta ngagaduhan pariwana kaligane putra teh nyatana lilir nyaring putra panjenengan teh kitu kaulanun rama atuh ye putra teh tiasana sering ngungungang lu siang rawuhing dalu lamun siang sudah tuang lamun wengi sudah kulem lantaran putra teh emut kana eta pariwanan lantaran teu aya atuh pikeun ngaguru ka mananya kedah milarina kaulanun rama sabab jaya nyatana guruna kitu kaulanun rama dek wajidu penduka suhun salah katarima kaulanun ku putra panjenengan eta nyatana Sri Mahaprabu Siliwangi kaligane barang ngadangu cariosan tuang pinutra nyatana atuh ye Pangeran Walangsungsang kaligane imut ngagelenyu tembalan nyatana Sang Prabu anaking Walangsungsang dedeh bager dedeh ayeuna nyatana hidup majar maneh ngagaduhan pariwanan atanapi nyatana ngagaduhan impian aya nyatana anu masihan wejangan atanapi aya nu mapapatahan aya nu magahan nyatana syariat agama Islam anaki hidup teh nyatana jalma ngora hidup teh jalma bakal calon narpati di negeri calon raja di negara ulah kena isu ulah kena gendam ulah kena hipnotis sebabnya tanah syariat agama Islam syariatnya nyatana Nabi Muhammad itu nyatana tetiasa dirubah nyatana tilulur agama nyatana atuh juata kitu anak ini aduh kaulanun rama lan atuh nyatana putra leuwih seneng putra teh nyatana leuwih senang putra leuwih senang nyatana kana eta syariat agama Islam kaulanun syariat Nabi Muhammad kaulanun putra teh leuwih seneng putra teh leuwih condong putra leuwih senang kaulanun
sebab mengingatnya tanah teu aya keur guruna kaulanu kitu Rama Dewaji Agung cukup lumuranu kasuhun jembar hampuranu diteda walang sungsang tuang putra Rama anak ini atuh lamun kitu nyacanana apan ieu Rama nyatana make agama-agama luluhur Rama lamun kitu nyacanana rek bertentangan nyatana ieu jeung Rama aduh sihapunten anu kasuhun Rama Dewaji benu kasuhun salah katarima Rama Dewaji salah katarima putra teh nyatana Rama Gusti leuwih seneng leuwih condong kana eta syariat agama Islam kaulanun Rama mugia kersaja ngerama ngawidian be ka putra panjenengan kaulanu atuetan nyatana Sri Mahaprabu Siliwangi ngadangu cariosan jantan tuang pinutra nyatana atuh ye Pangeran Walang Sungsang kekeh nyatana rek ngilatana pinyatana leuwih seneng leuwih condong kana syariat-syariat agama Islam atukat leligane nyatana rep berem krem-kreman banget nambah kabarem nyatana panon bolo toto waos kakerotan da amarah ka gila-gila atuh eta nyatana Pangeran Walang Sungsang sampai ngalakonan ditampiling gapit dicambok rangkap disepak didupat sampai ngalakonan dicangking bitisna dicangkeweng cangkengna sampai ngalakonan dibebet-bebetkeun dibalang-balangkeun lantaran nyatana teu patuh atuh ieu nyatana kanu jadi kolot bertentangan nyatana masalah agama kitu nyatana atuh eta Sang Prabu Sri Mahaprabu Siliwangi nyatana atuh ieu amarah kagila-gila sampai ngalakonan eta atuh Pangeran Walang Sungsang diusir ti eta nagara diusir ti eta karaton atuh Pangeran Walang Sungsang nyatana leuwih seneng atuh ayeuna nyatana ngaraos bunga Hamarwata Suta bunga Gunung Hamarwata na kajenteng kecalik di nagara tecalik di karaton atuh ieu kaligane nyatana undur ti karaton eta Pangeran Walang Sungsang nyatana ayeuna terus ngalolos ti karaton sejak indit ngantunkeun nagri luntang ngantunkeun nagara nyatana bari awak gara reuneup balas diteunggeuh hararejo balas ditonjok nyatana balas disepak balas didupak nyatana lantaran atuh eta bertentangan agama nyatana atuh jeung tuang Ramana Pangeran Walang Sungsang sampai ngalakonan undurna ti eta karaton nyatana sampai ngalakonan asup leuweung kaluar leuweung naik gunung tumurun gunung atuh ieu gunung luhur diunggah jerang jero diturunan nete akar ngambing jangkar terus lumaku terus lumampah mapai leuweung aheng mapai lebak seangan eta Pangeran Walang Sungsang nyatana undur ti nagara tina pangkonan tuang Ramana nyatana indit ngantunkeun nagri luntang ngantunkeun nagara ngebat lumaku ngebat lumampah nyatana atuh ieu ka arah timur sampai ngalakonan atuh ieu dingin pinasti anyar pinanggih teu dicarita lakuna teu dicarita lampahna teu dicarita sajalan-jalanna dicarita dungkap bae atuh ieu nyatana kahiji tempat nyatana atuh ieu ka suku Gunung Marapi sampai ngalakonan dungkap nyatana ka raja desa di suku Gunung Marapi barang dungkapna nyatana atuh ieu ka raja desa suku Gunung Marapi
eta pangeran walang sungsang nyatana atuh ye ngaraos leles satulang sandi nyatana lesu teu boga bayu lupat teu boga panaga lir kapuka ibunan lir kapas kapanasan mangsa narita pangeran walang sungsang nyatana kaligane nyatana rap sidakap sununggul tunggal ngalakonan nyatana atuh eta tapakur di eta tempat ngalakonan tapakur atuh eta di raja desa suku Gunung Marapi barang nuju tapakur nuju munajat kayang murbawi sesa atuh eta nyatana pangeran walang sungsang kaligane nyatana saha anu dungkap ka eta tempat nyatana atuh aya dina sapangkerenana pangeran walang sungsang kaligane nyatana atuh eta nyatana anu dungkap ka eta tempat kaligane pok ngandika waduh ponggawa sampean keur naon guna keur naon gawe aya di tempat nyatana ngalakonan tapakur nah nyatana sampean saha jeung kaluaran ti mana naon tujuan sampean pangnyatana tapakur di tempat barang copadeng teh karasa atuh ye nyatana ku pangeran walang sungsang barang nyatana atuh ye breh kening ngali nyatana eta dina sapangkerenana aya atuh ye hiji sepuh atanapi nyatana aya hiji aki-aki anu mangadeg dina sapangkerenana tembalanana pangeran walang sungsang kaligane aduh kaulanun eyang sihapun tananu kasuhun kaulanun agung cukup lumur nu kasuhun jembar hampura nu diteda eyang putra panjenengan teh walang sungsang jenenganana putra pajajaran kaulanun jauh ngabaduyut lemut anggang lalayaran nyatana atuh anggang maranan dungkap aya tempat putra panjenengan teh nyatana atuh ye leusut teu boga bayu lupa teu boga panaga kaulanun eyang waduh ponggawa jadi sampean jenengan walang sungsang kaluaran ti pajajaran aduh leres pisan kaulanun eyang tuang putra Sri Mahaprabu Siliwangi kaulanun naon sababna sampean pangna aya di tempat aduh kaulanun eyang nuhun eyang putra panjenengan ditaros kaulan ku kersa jeung eyang kaulanun putra teh nyatana tiasana indit ngantun ke negeri luntangantun ke negara kaulanun sejak milari nyatana agama Islam kaulanun ngilari guru agama Islam kaulanun mugia eyang nyatana atuh masihan petunjuk katanapi mugia eyang ngagaduhan kaulanun eyang dedeutin nemenan anak walang sungsang lamun bener sampean nyatana atuh rek ngilari guru agama Islam keur eyang nyatana atuh teh can aya kelak-kelak nacan samentara waktu nyatana atuh ye sampean anu bakal ngagaduhan ayeuna leuwih hade ieu urang nyatana cuang ka petapan Gunung Marapi ka puncak Gunung Marapi misalnya sampai ketemu nyatana sampai kapanggih jodoh hidup iu nyatana jeung eyang ka puncak Gunung Marapi patuluntan nyatana ieu pangeran walang sungsang nyatana tumut kana kapalaina sang nyatana api sang hyang Danuwarsih nyatana naik ka Gunung Marapi saparantosna dungkap nyatana atuh ieu ka sang nyatana ka puncak gunung nyatana aya dina pangkonanana sang hyang Danuwarsih sampai ngalakonan ditari sampai ngalakonan didami atuh ieu sampai ngalakonan dijodohkeun nyatana atuh ieu jeung tuang pinutrana
etanyatana Pangeran Walang Sungsang atuh aya dina pangkonan nyatana atuh Sang Hyang Danuwarsih nyatana sampai atuh eta Pangeran Walang Sungsang sampai katimu jodoh rejeng tuang pinutrana Sang Hyang Danuwarsih jenenganana Nyi Indang Ayu eta Pangeran Walang Sungsang mangsa narita nyatana atuh sampai ngalakonan ditarik didami dijodohkeun nyatana jeung Nyi Indang Ayu dina umur nyatana atuh 23 tahun eta Pangeran Walang Sungsang nyatana aya di puncak Gunung Marapi parantos ngagaduhan istri jenenganana nu geulis Indang nyatana nu geulis Indang Ayu mangsa narita urang cuang tunda lampana cuang tenden gesan sampereun cak tunda urang gesan laeun atuh urang cuang nyaturkeun deui ieu nyatana di nagara Pajajaran jenenganana atuh ieu nyatana di nagara Pajajaran jenenganana atuh eta nu Sang Sudewi jenenganana atuh Rara Santang lantaran nyatana leungitna Pangeran Walang Sungsang berang peting nyatana cerik leutik balilihan sampai ngalakonan nyatana soca cara rindu eta nyatana Nyimas Rara Santang mangsa narita cerik leutik berang kalawan peting leungit nyatana anu jadi sadulur anu kolot jenenganana Pangeran Walang Sungsang atuh lami malami nyatana eta nu Nyimas Rara Santang mangsa narita sampai ngalakonan rep sare nyatana tibrana teu kira-kira aya dina salabeting karaton barang nyatana nuju sare teh kaligane atuh ieu nyatana aya sawarahawati atanapi ngagaduhan pariwanan kitu deui papanggih rejeng hiji satria anu punjul lingga papa jeung deui nyatana elok rupana harum kayanana eta nyatana atuh ieu dina pariwanan nyatana papanggih rejeng hiji satria elok rupana atanapi nyatana seungit kayanana masihan wejangan-wejangan syariat agama Islam kalayan nyatana eta Nyimas Rara Santang besok pagi jaga baring magal nyatana ngagaduhan pamegat Raja Islam atanapi bakal ngagaduhan tuang pinutran nyatana pamegat anu bakal punjul sabuana eta nyatana Nyimas Rara Santang mangsa narita nyatana atuh keur ngalakonan sare tibrana teu kira kaligane nyatana terus lilir nyaring barang lilir nyaring teh nyatana pinutri Rara Santang jenenganana atuh ieu terus ngejat tina salabeting karaton kaluar nyatana atuh ieu ti nagara saja nyatana atuh emut kana eta pariwanan kalayan bakal nyusul tuang neraka anu nyatana ngalolos teh aya bakas pinutri teh sampai ngalakonan undur pundung dangdan keyang ngejat eta nagara teh aya bekas-bekasna acan ayeuna nyatana atuh eta pinutri tuang pinutra Sri Mahaprabu Siliwangi ngalolos ti nagara nyatana teh aya bekas-bekasna acan kaligane atuh ieu kersa jang ibu nyatana subang larang barang ningali tuang pinutrana nyatana sadua-dua ngaleungit tanpa lebih ilang tanpa karana ngajerit maratang langit ngoceak maratang jagat tulung bantu Sunan Ramla
kaula Gusti cilaka Gusti cilaka tuang pinutra sadayana teu aya tuang pinutra ngalolos tanpa bekas kaula Nur ngalolos tanpa bekas eta nyatana jenenganana subang larang ngajerit maratang langit ngoceak maratang jagat nyatana nubruk atuy nyatana sumembah ka kersa jeung Gusti Sri Mahaprabu Siliwangi Sri Mahaprabu Siliwangi mangsa narita sampai ngalakon molohok ngembang kadu molotot mata simut sakedapan teu lemek teu nyarek nyatana bingung nu teu manggi tungtung mana susah nu taya sudah marga nu jadi lantaran tuang pinutrana nyatana ngaleungit tanpa lebih ilang tanpa karana ngalolos nyatana ti nagara taya bekas-bekas nata atu eta nyatana Sri Mahaprabu Siliwangi terus nyatana ngalakonan atu ieu sewa ka nyatana atanapi ngumpulkeun bala tentara ngumpulkeun para senopati Sri Mahaprabu Siliwangi nyatana atu ieu sampai ngalakonan ngangkir jenengan nyatana ngumpulkeun atu nu jadi papati jenengan Patih Agantala kalayan Patih Siput langsang papatih nyatana sadayana atu ieu nampi utusan ti Sri Mahaprabu Siliwangi nyatana atu ieu kedah ngilari tuang pinutra nu ngalolos tanpa bakat atu eta nyatana Patih Agantala kalayan Patih Siput mangsa narita sampai ngumumkeun kapal prajurit kapara santana kapara tantama atu ieu nyatana sadayan anu nampi utusan atu ieu sampai ngalakonan gubar katawuran milari tuang pinutra nyatana Pangeran Walangsungsang kalayan nyatana nu geulis Nimas Rara Santang sadayana nyatana atu ieu gubar katawuran aya anu nyatana kapaleuweungan aya nu mapae padesaan aya nu ngalakonan tarak tapa nyatana atu ngilari tuang pinutra sadayana nyatana atu eta para tantama sadayana para senopati sadayana atu para gagedeng nyatana teu wantun mulang lamun can nyatana hasil karya atanapi nyatana teu wani mulang nyatana lamun can mawa atu eta nyatana hasil dua tuang pinutra ayeuna tunda lampahna nyatana di nagara keur ngalakonan nyatana panik kaayanana pakuy balak tentara nyatana anu nyusul ka paleuweungan anu nyusul ka padesaan urang cuang caturkeun deui jenenganana atu ieu Rara Santang anu luntak nyatana ti nagara ngalakonan lumaku ngalakonan lumampah ke arah timur gunung luhur diunggahan jurang jero ditunurunan nete akan ngembing jangkar eta nyatana pinutri sampai dungkap ayeuna nyatana atu ieu ka Gunung Tangkuban Parahu narita nyatana sang pinutri Rara Santang mangsa narita nyatana atu eta dungkapna ke Gunung Tangkuban Parahu raga pangawakanana acukna soek sinjangna soek balastika karait nyatana atu ieu kana sangkra kana runtan kana kayu kana batu atu eta nyatana sampai ngalakonan sampeanana barareuh lantaran balas lumaku pinutri nyatana ngalakonan cerik leutik balilihan bari nyatana atu ieu sumelukan jadi sadulur nyatana nu kolot jenenganana Pangeran Walangsungsang tembalanana pinutri kaligane duduh teuing kaulan kakak Pangeran Walangsungsang di mana sampean ayana ieu rai ieu nyatana adi geulis pakayakeun si kakanya kakak ieu raga wake nyusul
nyusul kaulan kakak Ragawati nyusul si kakak di mana aya nanya kakak barang eta pinutri keur ngajerit maratang langit ngociak maratang jagat nyatana bari ngurutan atuh eta sukuna nu parantos barareh lantaran balas lumaku baras lumampa kaligane nyatana saha anu dungkap ka eta tempat atuh ieu jenenganana Nyi Indang Sukarti kaligane pok ngandika tembalanana Nyi Indang Sukarti waduh bayi sampean nyatana keur naon guna keur naon gawe ngajerit maratang langit ngoceak maratang jagat di ieu aya gunung Tangkuban Parahu sahanya sampean jeung ti mana sampean naon tujuan sampean pangna aya di tempat eta nyatana raksukan sampe ngalakonan sararoek model kitu duh kaula nun eyang atuh ieu putra panjenengan teh Rara Santang jenengan anak kaula nun kaluaran ti pajajaran tuang putra Kresajeng Rama Prabu Siliwangi kaula nun nuju nyusul-nyusulnya tanah sadulur anu kolot jenengan anak Pangeran Walangsungsang kaula nun eyang duh eyang mugia eyang masihan pituduh di mana ayana nyatana atuh yeun sadulur Ragawaking anu kolot jenengan Walangsungsang kaula nun eyang eta tembalanana Nyi Indang Sukarti nyatana kaligade pok ngandika waduh bayi ke heulaanna nyatana plekara kakak sampean nyatana eyang teu terang di mana ayana ngan ieu eyang nyatana lantaran ningali raga pangawakan sampean eta nyatana sampe pasik sak model kitu tanda rupana acukna soek sinjangna soek ieu eyang bakal masihan nyatana angguan ka sampean atanapi bakal masihan acu ka sampean ieu baju nyatana si Dewa Mulya Junggera angge ku sampean ieu baju nyatana watekna rahayu kahijinya tanah watakna rahayu kaduanya tanah atuh ieu hindar tina malapetaka tapi hindar tina pancabahaya sanajan asup kana cai mual base sanajan asup kana api mual karasa panas kahijilan kadua watakna nyatana cepet atuh lumaku bakal cepetnya lumampah ka mana nya nu dituju sakedap metra bakal dungkap anaknya tanah anak ieu ngan ayeuna plekara nyatana kakak sampean ayeuna leuwih hadejung ieu ku eyang nyatana ditempatkeun tuh geura datangan nyatana ka Gunung Liwung kaki ajar sakti ke didinya sugan nyatana aya sih pemberianana anak ieu atuh eta nyatana pinutri nu gelis Rara Santang mangsa narita nampi atuh eta nyatana angguana tanapi nampi nyatana baju Sedewa Mulya tembalan pinutri aduh kaula nun eyang hatur nuhun eyang atuh lamun kitu nya carana amit eyang nyatana atuh ieu putra panjenengan bakal ngadungkapan ka Gunung Liwung kaula nun jung anak ieu atuh eta nyatana Rara Santang saparantosna pamitan kaligane sakedap metra lir malam tu merapi ngapisa ciptaning dumadi kaligane dungkap nyatana atuh ieu ka Gunung Liwung kana pangkonanana Ki Ajar Sakti Ki Ajar Sakti waspada permana tinggal kadungkapan nyatana atuh eta Rara Santang dungkap kana pangkonanana tembalanana Ki Ajar Sakti waduh bayi Rara Santang aya naon nyatana sampean aduh kaula nun eyang ieu nyatana Ragawaking Rara Santang putra pajajaran kaula nun sejam milari nyatana tuang raka mugia Kresajeng eyang masihan petunjuk kaula nun eyang di mana nyatana atuh ieu kakak
walangsung sang kaula nu di mana ayana eyang duh mugia eyang nyatana tong rangating panggalih eyang dedeuh Rara Santang dedeuh pisan anaking ayeuna plekara nyatana kakasampean walangsungsang parantos ngagaduhan garwa jenenganana Nyi Indang Ayu Tuang Pinutra Sang Hyang Danuwarsi tuh ayana di puncak Gunung Marapi dedeuh anaking Rara Santang dedeuh yeuh ayeuna nyatana sebab nyatana sampean datang kena pangkonan eyang ayeuna nyatana sampean bakal dipasihan ngaran atanapi bakal dipasihan jenengan sampean bakal dijenengankeun ratna eling besok pagi jaga bari bakal nyatana ngagaduhan Tuang Pinutra punjul sabuana eta jenenganana Pinutri nuge nyatana nyimas Rara Santang kaliga repok sasauran aduh kaula nun eyang rebunuhun laksa ketika bingahan eyang atuh nyatana ayeuna putra panjenengan pamit eyang bakal nyusul nyatana atuh ieu sadulur kolot jenenganana Pangeran Walangsungsang kaula nun eyang jung anaking geura lumaku bral geura lumampa eta nyatana Rara Santang ayeuna undur nyatana atuh ieu tiki ajar sakti di petapan Gunung Liwung ayeuna nyatana sampe ngalakonan dungkap atuh ieu ka Gunung Marapi barang dungkapna ka Gunung Marapi kaligane breh nyatana atuh eta Pangeran Walangsungsang nyatana anu nuju kumpul ngariung nuju nyatana atuh ieu bongkok ngaroyo kaligane Rara Santang cumeluk tinu jauh duh kaula nun kakak amit kakak Iragawating kakak Rara Santang dungkapan pangkonan kakak kaula nun amit eta Walangsungsang nyatana Pangeran Walangsungsang barang nyatana cop kadenge tes karasa ngalirek kana sapangkerenana atuh eta nyatana Rara Santang aya dina pangkonanana kaligale siling tubruk kaligale siling rangkul atuh ieu saling tubruk saling rangkul mangsa narita itu kaayaan nyatana atuh eta Pangeran Walangsungsang jerjeng nyatana adina Rara Santang patepang patepung lawung deui nyatana di puncak Gunung Marapi barang atuh eta nyatana Pangeran Walangsungsang kalayan Rara Santang nuju paungku-ungkut nyatana saling rangkul nyatana lantaran apiin nandakeun nyatana kadedeh nandakeun kanyaan bari pok nyatana sasauran Pangeran Walangsungsang Adimas Rara Santang be aya bagja tinemenan ayeuna patepang patepung lawung deui naon sababna kenging nyatana bejati saha ayeuna hidup nyatana nyusul nyatana akang atuh nyatana nyusul si kakak ka ieu tempat Adimas aduh kaula nun kakak panjang caritana kakak panjang caritana barang eta nyatana nuju Gundam Jatur kaligane nyatana atuh ieu Tuang Pinutra Sang Hyang Danuwarsi Nyi Indang Ayu kaligane ngajerit maratang langit ngociak maratang jagat duduh kaula nun rama itu aya Pinutri geuning paungku-ungku aya Pinutri nyatana geuning ngarangkul atuh katua ngeraka Pangeran Walangsungsang duh Pinutri biji nyatana biji ti mendi wanoja kaluarti mananya arama barang cop kadenge tes kara satu ieu ku Pangeran Walangsungsang dedeti nemenan garwa Ragawati Indang Ayu
ayeuna nyatana ulah salah sangka ieu nyatana adik kaula jenenganana Rara Santang sadulur petku hinis nyatana saibu saramati nagara Pajajaran aku mangsa narita barang atuh dibejakeun kaligana siling tubruk kaligana siling rangkul sampai ngalakonan nyatana kumpul ngareu eta nyatana Pangeran Walang Sungsang Rara Santang kalayan nyatana Nyimas Indangayu kalayan Sang Hyang Danuwarsi nyatana anu nuju kumpul ngariung bongkok nyatana atuh eta di salebeting petapan gunung nyatana di puncak Gunung Marapi sampai poe deui mapoe deui nyatana atuh ye minggu deui bulan deui anu akhirna nyatana atuh jenenganana Sang Hyang Danuwarsi pok ngandika katu eta nyatana katuang pinutrana atana pinyatana ka Pangeran Walang Sungsang jadi minantu tembalan Sang Hyang Danuwarsi waduh anaking Walang Sungsang sebab nyatana hidup nyata rek ngilari syariat agama Islam keramat acan aya gambar-gambaran anak acan boro-boro ku parantos nyatana nyepang ayeuna ulah tarima payah tarima wayas nyatana kerama moal bisa masihan syariat agama Islam lantaran teu acan aya kelak-kelakna acan ngan bae rama ayeuna nyatana tanda kadedeh tanda kanyaah nyatana kahiu ieu rama bakal masihan mangrupa jimat ieu jimat nyatana mangrupa cincin ieu cincin ampal perwatekna rahayu nyatana atuh kaayaanana kahijilan kadua bisa narawang eusining bumi eusining langit kadualan katilu dina ieu jero cincin bisa muat naon bae nyatana anu diteda naon bae nyatana anu diniatan dilebetkeun kana cincin ampal bakal muat nyatana antong boro nyatana gunung sanajan laut bakal muat kana ieu cincin kahiji lan kadua anak ieu aji kamemayan lan katilu nyatana atuh ieu pangabaran ieu aji kamemayan atana pinyatana pangabaran supaya nyatana rahayu ulah aya sabiji ngapa anaki marang cok padenge teh sekarang nyatana atuh eta mangrupa jimat cincin ampal kalayan nyatana aji kamemayan lan nyatana pangabaran parantos katarima nyatana ku Pangeran